sadayana nu dipasikeun ku Allah pangsaina mung Allah. Punten Bu. Ulah nyangki eta urang mah pan sok panyangki batur sakaya pangsaina batur. Padahal nu dipasikeun ku Allah ka urang teh pangsaina. Bahkan dina sapalih maqala Syekh Abnu Athaillah mah nyebatkeun kieu Bu. Anjeun ulah hayang ulah minta ka Gusti Allah, Allah ngarobah takdir. Karena kadiri urang. Sebab di mana Allah nyungkeun ka Gusti Allah, tuluy dikersakeun diijabah eta takdir Gusti Allah, anjeun moal kuat. Cek ibu tehnya ka Gusti hirup teh baheula roda teh bejana cek batur mah roda teh berputar. Nah, ari abdi mah roda teh teu muter-muter, angger we dihandap teh naik-naik roda teh. Gitu. Cek urang teh kitu, roda teh asa teu muter-muter di alam dunia teh hirup teh kieu we di baheula peningkatan hirup teh. Lamun urang nyungkeun ka Gusti Allah, cing atuh abdi teh hayang ditingkatkeun. Lamun Allah bari ningkatkeun urang teh eta teh jeung kakuatanana. Nah, urang can tiasa ditingkatkeun Gusti Allah sabab urang can tiasa nampina. Lamun urang tos layak nampina, maka Allah bakal dipasikeun. Kantun urang mah siap henteu nampina. Ibu siap nampi atos 5 miliar. Siap henteu sih mah ya mah siap. Pamasan ti Gusti Allah ieu mah. Ngan kudu siap nampina. Lamun gaduh atas 5 miliar masih keneh ngaos siap? Yakin abdi mah. Lamun gaduh atas 5 miliar masih keneh bageur jeung tetangga, teu yakin abdi mah. Lamun gaduh atas 5 miliar jeung baraya bageur keneh, teu robah dandanan masih keneh jiga baheula, teu yakin. Dajal mah sok kaeunaan owah gingsir gitu dah. Nah kalau tadi pasikeun teh nu aya we 50.000 we maneh 50.000 500.000 jang anjeun mah mun dibeli 5 miliar bisi pohon moal ngaji bisi teu salat bisi teu berjamaah bisi teu jeung tatangga. Sabab dan urang can siap. Yo. Ibu dikersakeun gaduh saroge menang rezeki anu biasa nama di bumi wih macul jeung ibu beribadah berjamaah ka masjid si bapak teh menang hadiah duit artosna teh 5 triliun. Wah tong kagok jangan bohong mah tong kagok keur masanya sih bakal ingat ka ibu moal jeung nini ning neangan ngora ayeuna kumaha neangan nu ngora beger deui sok mending beger geuning naon mah tah kulantaran aya atas apa tos kitu oh geuningan lamun napakuran urang tos siap teu acan geuningan can siap urang da lamun urang tos siap mah dipasikeun panjungkeun Allah